dulu jauh depan sekarang uang cepot ya. Aturan lah kasadayana ayana di dalam badai ngabahas tokoh wayang Krishna ya, dah iya wayang Krishna silu santan ya syukur nabi atau nabi jujulu Krishna teh nyata sajabi nanti nabi Krishna teh nyata Raden Harimurti, Raden Padmanaba, Raden Kesawa, Raden Janarjana, Raden Madu Sudana, Raden Narayana, Raden Basudewa Putra, oke, okay, Raden Rasi Jenggala Malik. Nah, itu jujuluk. Ya, jujuluk na sajabila ti Nabi Krishna teh. Krishna teh nyaeta putra Prabu Basudewa di nagara Madura Harja. Krishna ngarajaan di nagara Meralaya. Anu karana katelah karaton teh karaton Dwarawati. Gelar Batara margi titisan Wisnu. Ajian anu diagam luhur Krishna teh nyaeta aji kemayan, panitisan, pusaka anu diagamna nyaeta senjata cakra, Narayana Singa, Panunggul Naga, oge ogan segala gambar lopian, Kebang Wijaya Kusuma. Da eta agamanana. Sasauran Krishna gandang pertentang Satria Ladrak. Satria gagah. Ya. Tah eta suwanten Krishna nya. Cobi suwanten Krishna eta. Bahagia iya iya. Anjil tedeg lundeng hang teringrang yai yang harapan palukun yuda gedurekan sumangat rai bere conto alu hane ke para pejuang ya tanda gua kalangan ya Nalendra Krishna ya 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 kakawin Krishna menuju penuh ya ya jagukan Dalam krona Krishna mengaden, Krishna metuakan lekraman, bintonakan triwikraman, sirawi buka dia kala mercu. Wisnu Murti Galaga. Daita kakawin Radena Krishna menuju penuhnya. Daita di dalam Bartas ngebahas tokoh wayang Krishnanya. Antos dina seri anu salajengnanya. Di dalam bakal ngebahas di tokoh-tokoh wayang Krishnanya. Dah, ulujung kantun dah. Ya.